Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh, duka pare, ngalana dibarasehan, duka tarunduh, duka narungtut sarare, nunga jawab salam narada eueuhan. Daun awi, daun gedang ngalana dipartikan, manawi keur harudang sora narada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunda lauk na karamba para bahayam na cecempeh nunda riuk cukup loba ngajawab salam tetamat kabe. Melak jati sisi leweng di ceboran make cai bisi tadi kermalaweng ajaran sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas. Ridho, sadar. Moga-moga nu ngawaler salam disarengan ku ikhlas dikeresakeun ku Allah ibu-ibu lalunas hutangna amin. Bedolong eta menitarik. Ciri nu tarik amin nu beda sorana eta teh ciri na ibu-ibu nu gede tanaga. Nu kadua khusus kangge para pamuda sareng para duda. Aya duda mana jalmina. Mudah-mudahan para pemuda sareng duda nu ngawaler salam sing dinasibkeun ku Allah kenging jodoh anu geulis jiga abdi amin. Beuteung ngajawab salam mudah-mudahan nyareri huntu amin. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa nadaba ilaih wa harrama sifak wa wa'ada alaih. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum ajwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun al ayah sadaqallahu al adhim wallahu alam bi muradi. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam annikahu sunnati faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Al hadis shadaqallahu al adim wa shadaqa rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin amma ba'du. Pinarengan widi Gusti nu Maha Suci nu ngancikna jroning ati sanubari nu suci murni keur setiap jalmi nu hadir dina ieu wengi. Kalayan nu hadirna rupi-rupi jalmi nu benten-benten profesi oge benten-benten potensi. Di antawisna pameget sinareng istri kaum buruh pegawe negeri para pedagang para patani disumpingan ku ibu haja bapa haji oge calon haja calon haji. Di hadiranku para ulama kali para kiai pamuda sinarang pamudi sok sanajan dina ngaji kurang kaciri. Bahkan dioyobanku pemain inti ngaji nu geus teu birek deui iwal aki-aki jeung nini. Aya nini-nini. Aya. Parawan. Aya. Second. Apal eceu second. Second teh barang kurut.
nya disebutna cek urang sadahayu mah eta terong. Aya di dieu eceu rongsok. Nya. Ari rongsok teh eceu ember kurut rongsok, katel kurut rongsok, termasuk awewe kurut oge randa lain rongsok. Disaksen niku langit sinareng bumi dina ieu wengi urang sadaya maksad tulabul ilmi sejang ngabingakeun ka sohibul hajat nu waktos ayeuna kamu balik can mere cai. Disaksen niku langit sinareng bumi urang sadaya tulabul ilmi ngabandungan dawuh ti hiji istri. Mugi-mugi urang sadaya ku ngalangkungan ia tolabul ilmi sing jadi payu semungguh gusti di dunia urang jadi jalmi anu sajati di akhirat jaradi ahli sawargi. Kurang kompak nubeh dia amina. Pamuja dina jero dada ngajadikeun panghias rasa, pamager jiwa ngajadikeun panguat pondasi, pangdedel iman jeung takwa keur sakumna jalma nu kumelendang di alam dunia. Kalebet urang sadaya nu hadir dina ieu mangsa kalayan nu hadirna rupa-rupa. Di antawisna ibu-ibu, bapa-bapa, para jemaah, para ulama, tokoh masyarakat terkemuka, rahayat aparat desa. Di sumpingan ku jajaka kalihuan oja di oyoban ku duda-duda jeng randa-randa. Muga-muga urang sadaya dina waktos ayeuna sejangap dikendiri ka Gusti Allah Ta'ala ku jalan ibadah nu samampuhna. Urang sadaya hirup di dunia sing janten jalma anu bagja tur takwa sehingga di akhirat jadi ahli sawarga. Iya Robbal. Tarunduh teu acan Kang. Atuh piraku ningali mu bali goh geulis tunduh. Salawat berkah kasalamatan mugia salamina dicurah limpahkeun ka paduka akhir zaman. Buktosna Kang jeung Nabi Muhammad. Tong rarepeh wae ibi nu beulah dieu Kang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kulawargina ka para sahabatna tabi'in tabi'atna dugi ka urang sadaya selaku umatna utamina ka para ulama selaku pewaris para ambia nu janten merkuri dunia nu nyaangan ka urang sadaya muga-muga para ulama nu aya di desa sidahayu khususna ieu para ulama ku Allah sing diparanjangkeun yuswana tambih berkah yuswana amin. Kade ibu lamun ngaduakeun ajengan sing bener amina itu nu dihanap nu ditiung oren eta si ibi teu amin bet jiga nu keuheul ka ajengan teh. Aminan oco tongkal halua kliuk ka batur. Moga-moga para ulama para kiai para ajengan nu aya di desa sidahayu sing diparanjangkeun yuswana tambih-tambih berkah yuswana amin. Eta rek ka mana si Oco? Balik. Sing dipegat jurig sia kana. Oh, rek nguruskeun kejo. Moga-moga para ulama nu aya di tempat ku Allah sing dipanjangkeun yuswana tambih-tambih barokah manfaat ilmuna. Amin. Tambih-tambih barokah milik rezekina. Tambih-tambih barokah rumah tanggina. Muga-muga tambih istrina. Setuju teu bapak-bapak? Ibu-ibu setuju teu? Bening bieu amin. Kalepasan. Nya di sidahayu sadahayu mai amin kalepasan. Ieu teh eceu tos biasa di dieu pangajian kieu mustamina tos biasa. Tos biasa di dieu mun ngaji mu balik dihareup tara dibere cai geus biasa. Master of ceremony kahartos henteu. Paingan olohok. Eta teh hartina penertibuan ci mun cek budak ngora pangalas calagara pang duum waktu mun kolot sok nyebut protokol eta sundana.
anu kusim kuring dipihormat, Hadrotul Kiram, para ajengan nutara takabur di ajeng-ajeng dinariungan utami para kiai nutara pakia-kia ajeng batur salemah cai. Wabil khusus kersana Bapak Majelis Ulama Desa Manawi Aya, anu kusim kuring dipihormat, aparatul pemerintah kersana Bapak Kepala Desa Sadahayu. Aya paku nu mana jalmina? Oh eta sugan teh ka Asep. Kersana Bapak Kepala Desa nu estu gede jasa tur hade dina bahasa, Bapak RT nu teu era tatalete, Bapak RW nu rancage daek nyontoan gawe oge teu kakantun karengrengan Bapak BPD nu nembe cape gawe sanajan buruhna teu gede, Ibu Bapak Haji nu tuhu ibadah ka Allah anu pinuji, Ibu Bapak Guru nu pantes digugu payus ditiru. Wabil khusus kersana kedua mempelai Jang Solehudin beserta Neng Yuyun. Wabil khusus di kersana sohibul hajat Bapak Saginro. Hah? Oh Bapak Sartum. Tos nikah Bapak Sartum nate acan. Bapak Sartum Sugenro beserta ibu beserta keluarga sadayana jamaah bapak-bapak ibu-ibu wabil khusus ker bapak-bapak kaum lalaki nu dikopeah pamugi sing tambih-tambih kabingah amin. Oh, aminan kang daya teh doa balikan deui. Bapak-bapak kaum lalaki nu dikopeah pamugi sing tambih-tambih kabingah amin. Atuh kaciri gening eta aya nu teu dikopeah ku kira-kira doakeun atawa ulah. Musyawarah heula. Mun ceuk eceu doakeun ku abdi rek didoakeun, mun ceuk eceu ulah abdi moal maksa ngadoakeun ka si eta nu teu dikopeah. Doakan ulah ce atuker nu teu dikopeah sanajan kaciri tarang herang sulah dina doa ulah diwilah-wilah urang suhunkeun ka Allah nu maha murah aminan ieu doa ku sarerea masing meria amin tong wa ka amin da encan ngadoakeun ge atuh janji amin buah doana goreng. Moga-moga ieu nu teu dikopeah sing laleungit kasusah amin. Alus eceu eta doa. Akitu ternyata Pak Kuwu ieu teh Pak Kades di Desa Sadahayu. Ieu dusuna naon, Bu? Sadahayu keneh. Di Sadahayu ieu teh jigana punten. Loba masyarakat nu can kasaba ku kepala desa, loba masyarakat nu can kapalire ku RT jeung ku RW na. Naon sababna? Sabab nu hadir ngaji dina waktu ayeuna urang Sadahayu lain jelema nu balaleunghar termasuk urang Sadahayu nu hadir ngaji ayeuna loba masih keneh nu mararizkin nu sararusah. Aya di dieu di Sadahayu ibu jalma nu susah. Aya teu aya? Cirina jalma anu susah, mohon maaf ibu lain berarti orang yang susah yang tidak punya mobil Innova. Orang yang susah bapak-bapak orang Sadahayu bukan berarti yang tidak punya istri cantik memikat rumah bertingkat. Ibu-ibu orang Sadahayu yang susah bukan berarti ibu-ibu nutu bagas salaki kasep. Tapi nu paling susah na jalma urang Sadahayu nu hadir ngaji ayeuna eueuh deui nu paling susah mah iwati si areta nu teu kabeuli kopeah-kopeah acan. Mikir atuh ewon. Aya mang ewon. Ari sawah kabeuli, ari kopeah teu kabeuli. Ngankeun bae ketang bapak. Tongkeuheul akang ngaji ayeuna teu make kopeah, disiniran kumu balik, komo balik ti heula.
Damasing bapa-bapa nu arinit ngaji ayeuna sanajan sirahna di kopeahan, taktakna di sorbanan, bajuna di jasan, cangkengna di sarungan, sukuna di sapatuan, can karuhan jadi jaminan masuk surga na Allah. Leres kitu. Asa kahatean si Ewan nu teu di kopea. Karena surga bukan untuk orang yang memakai peci. Surga bukan untuk kiai, surga bukan untuk santri, surga bukan untuk menteri, tapi al-jannatu 'indat lil muttaqin. Surga hanya bagi orang-orang yang bertakwa terhadap Allah Subhanahu. Jadi akan nu dikopeah ayeuna keun urang keur ibadah ka Allah, nu teu dikopeah oge sarua keur ibadah, muga-muga sarerea sing jara di ahli sawarga. Amin. Ya Robbal. Darah mangsa dayana baroga duit ento. Ka Ece geus nanya ayeuna bagian ka bapak-bapak, Kang Damang tuh saeutik sorana. Tak itu abdi mah pakuwuk paling cadunanya dina pangajian kalalaki. Ongkoh loba bungkulukna, jentulna ayah, cicing pangharupna, ari nyorah ento. Disebut cengcelengan, da usik ya teh. Nya, makana abdi mah Pak RT, dina pangajian lah, mending kene eueuh lalaki daripada kudu eueuh awewe. Bukan berarti gudang garam pria punya selera, lain pedah lalaki resepna ka awewe normal. Boro-boro nu ngora si abah nu janggotan kita tadi teu ngicep-ngicep melongkeun abdi. Itu ternyata sebuah realita, fakta nyata bahwa semarakna suasana di mana-mana lamun loba awe. Oh, geura urang buktikeun Ece. Nusok init karena pangajian mingguan lolobana. Sok aya di sadahayu Ece pangajian mingguan. Aya poe naon? Poe minggu ijot mingguan mah di mana-mana ge. Mingguan mah poe minggu. Da jumaahan ge tara poe Senin. Nusok init karena pangajian bulanan lolobana. Awewe sing tarik Ece, awas Akang nu teu nemal balik burut sia Kang. Nok balikan deui Ece, nu sok indit kana pangajian bulanan lolobana. Awewe nu boga panyakit bulanan. Awewe nu boga kiridit bulanan. Ajengan runtag rumah tanggana alatan kagoda ku. Awewe pejabat dipecat ka oloku. Awewe nu epes meer babari lewe. Awewe nu sok manyun teu kaup salaki teu boga duit. Awewe beki tarik. Nu sok muruku sunuh teu kaup salaki teu buburuh. Awewe nu sok panasan ku harta batur. Awewe nu sok alak ilik kana baju batur. Awewe nu sok nganyuk tara bebeja ka salaki. Tuh matak dina naraka oge lolobana. Alhamdulillah dolong eta. Teka palangko celak hirup kana naraka syukuran. Eta manang udzubillahi min. Ana lo ibu bapak kecap awewe jangankan dijadikan siloka ku kaum lalaki, bahkan ayeuna di imah Ece nu migawe pagawean sok lolobana awewe lalaki. Nemal Ece sing jujur awewe lalaki. Osok Ece nyangu di imah jang salaki unggal poe. Osok sok dinuhunkeun ku salaki tara. Deleng eta kan. Oh, ka kuping ku Akang ta pengakuan si korban Kang. Oh, Ece bedas Ece urang demo lah. Oh, sok salaki Ece gegeroh unggal poe. Ngepel. Tara cing tah. Preman. Preman pangsiun. Os ibu sadayana, oh sok salaki Ece di imah ngistri ka unggal poe. Eta Ece kikituan capek henteu. Cing Ece tong luak liuk ka pamuda da moal bogoheun ieu cicing.
Riweul wakliuk. Loh, ya Robi Bapak, ternyata geningan dan pamajikan teh capek. Naon sababna ibi pangna capek? Sabab digawena ku sorangan. Makana akang ti mimiti poe isuk gera mikir neangan awewe saurang deui. Siap oce siap? Jadi atu oce teh mending capek hate mending capek gawe. Sing jujur oce nemal mending capek hate mending capek gawe. Cak siap. Geus bapak ti mimiti poe isuk cicing tong buburuh. Nusok ngojek bikin motor ka pamajikan. Nusok macul akang bikin paculna. Nusok ngalakalapa bikin bedogna. Saksi langit jeng bumi peting ayeuna pamajikan akang geus ikrar mending keneh capek gawe. Wayahna eceuk isuk mah wilujeng ngararojeg. Dabongan cek ece maning capek. Tenang ibu, jangan dulu kemana-mana. Saya akan kembali setelah yang satu ini. Ketika bibir pecah-pecah, tenggorokan terasa kering, itu tandanya kurang. Punten, ya pas saat tadi teh pasartum, salah nyuguhan teh ya teh. Munti berang, hawa panas pantes ku seprit. Ari tipe tingkil bari hawa tiris nu alus malain seprit tapi naon? Kopi. Oh, baiklah rek kopi rek susu. Ari kopi jeung susu beda henteu ceuk? Beda. Naon bedana? Ari susu mah. Ari kopi mah lain. Ari kopi mah hideung kabeh, ari susu mah hideung tungtungna wungkul. Tah bedana. Nya wayah kieu mah punten pasar tum nu enak mah susu teu penting mah sok salaki oce lamun teu penting ka oce sok naroskeun seprit naroskeun susu. Musadayana supaya tidak banyak mengulur waktu membuang kalam asah oce ulah balangah ngaosna urang 5 menit deui. Cicing tong protes amplop ku pasar tunggus dilapet iya lah. Ngaji matu kuduli lah ece nu penting mah singkat padat melekat kade poho balik mawa ilmu anuman. Karena ada hareun wae rasanya tidak ada satu kalimat yang pantas dipanjatkan di malam ini terkecuali doa. Mudah-mudahan ieu panganten anu bade menempuh bahtera rumah tangga hidup baru. Aya pangantena teh ya? Oh kan, bisi keur eunuk-eunukan dina ranyang. Ek didungakeun sing runtuh ranyangna. Mudah-mudahan ieu panganten Cep Solehudin, Neng Yuyun. Yuyun naon, Pak? Yuyun Herlinda. Solehudin duh bagus tak kudu kitu ibi boga budak teh ngaran teh sing alus. Da solehna budak teh tina ngaran oge ibu matak saur Kangjeng Nabi ayyuhasina ismuhu anak beri nama yang bagus. Seandainya ibu bapak anak ingin menjadi anak yang soleh dan so nu saya mah ibu dicandak tina Al-Qur'an ngaran budak teh Asep Muhtadin Cecep Muplihin ngan ulah ari Asep Murtadin mah komo Ceceng Dolimin. Tah juga budak eta teu dek cicing jigana inung bapana keur nyeuna teu dek cicing eta teh. Beri anak nama yang bagus ibu tina Al-Qur'an. Asep Muhtadin, Cecep Muplihin, gaya. Upami istri pakai Siti. Siti Aisyah, Siti. Siti naon teu? Atuh Siti Badriah masih senandung eta mah Kang. Siti Badriah, Siti So, Siti Aminah, Siti Maimunah, Siti Moemaneh mangga lah. Pakai Siti. Ada ayeuna mah ibu ari boga budak ibu mah hayang soleh ari mere ngaran ka budak paya padu mere ngaran budak teh eueuh hartian jiga nu alus. Agus, aya ngaran Agus di dieu. Butut eta teh. Yo ibu bisi teu apal ari Agus hartina akna sendal gusna capit jadi Agus teh sendal.
bagus ya mah horeuy. Oh, nu sae ibu sartum butut sartum oge. Punten pasartum, ulah nyalakeun abdi, abdi pernah maca pasartum dina buku nama anak, hartina sartum teh sarna simet tumna batu, jadi sartum teh simet. Punten mang sartum tong urangan kontrak ya. Beri nama yang baik bapak budak teh Solehuddin Yuyun Herlinda. Duh bagus. Ngandayeun nama ibu sok nutan orang Yahudi boga budak ngaranan pada bulan Februari lahirna di ngaranan Febrianti. Sok aya nu kitu nya, Ce. Oh, kadeun sae ibu nu islami nabi budak teh. Ulah ieu mah boga budak ngaranana teh nurutan inung jeung bapa kabawa kana ngaran budak. Leuhuk lamun alus Irfan gaya peda inungna Irni bapana Topan. Anakna teh jadi Irfan. Eta palebah bapa ngaranana Abbas, inungna Kokom, anakna teh jadi Kapan hayang nurutan inung jeung bapa? Oh, beri anak nama yang bagus ibu. Aduh, yang Solehuddin Neng Yuyun Herlinda, dengan nama ini yang baik mudah-mudahan menjadi rumah tangga yang sakinah mawaddah warohmah. Muncek orang sadahayu mah runtut raut sa'u yunan, kacai jadi barasuh. Kacai mah jadi barasuh ijem di mana-mana ge. Urang doakeun mudah-mudahan iya panganten baru umumna panganten nu geus bararutut bararingung. Urang sadayana sing dicetek walau jadi jalmi nu kenging kabagjaan dunia sinareng akhirat. Sa'idun fid dunia wa sa'idun fil akhirah, bagja dunia bagja akhirat. Amin ya robbal. Hoyong ibu bapa bagja dunia akhirat. Hoyong aja. Oh, syaratna lamun urang hoyong bagja dunia akhirat urang sholawatan heula. Siap sholawatan ibu? Allahumma sholli wa sallim wa bari. Kada ibu urang teh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun bener-bener ibu cinta ka Kangjeng Nabi sing seueur mau sholawat, bisi ambon sorangan di dunia urang miharep kana syafaat Nabi, ternyata di yaumul qiyamah tong boro-boro dibere syafaat, ternyata urang teu diaku umat-umatna acan sabab urang tara maca sholawat. Makana lamun dina poe Jumaah, dina malam Jumaah taroskeun ka para kiai dina Muhtarul Hadis aya, lamun ibu bapak sok maca sholawat dina poe Jumaat, dina malam Jumaat minimal samanina maruk 80 balikan, insyaallah gupiro dunubahu samanina amah dihampura dosa 80 tahunun. Tong waka amin da encan macana oge. Insya hok urang sholawatan heula. Siap ibu sholawat siap. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Mangasarang sadaya Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa bersuara sadaya Allahumma sholli Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim inki lazurtum bima rajatum ya akramal khalqi ma naqulu kulu raja'na min kulli khairin wajtama'al fara'u wal usulu sadayana Allahumma sholli 'ala mu ya Rabbi sholli 'alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Laulaka ya jinatal wujudi maka ba'isi wala wujudi wala taronam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Allahumma sholli ala mu bersuara aja sholli alaihi wa sok mayong king safat sing keras suara anak. Salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa berdikir sadena sasarengan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah.
Alhamdulillah wala ilaha il. Angkat tangan telunjukna sadayana bilang Allah. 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 Abah nu jangotan telunjukna cungkeun. Oh ya Allah. Allah. Suara dulillah wala ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Angkat di telunjukna Allah. Allah. Bersuara ajib Allah, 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 ya Allah. Rabbi ini yada sifati, yada sifati la'aliyah. Qa'imun bil gina uridu, gina uridu ati. Ya angkat dai Allah, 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 ya Allah, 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 Allah. Bersuara berdikir, subha, ajib, nupai lebak, dulillah, wala ilaha suara sadaya dulillah wala ilaha illallah. Angkat telunjuk Allah. Ajib ya Allah. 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 Ya Kangzul karami maulani ami hadil umami bisyariatihi bisyariatihi sadayana Allah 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 ya Allah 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 ya Allah sareng as-subhu bada mintol walailu daja miwaporotihi as-subhu bada mintol atihi walailu daja miwaporotihi Allah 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 Allahumma sholli wa sallim wa barik. Biasana sim kuring sok diiringi ku marawis, mun ayeuna ka dieu henteu nyenak murang kali. Kayak bisi teu ngonang deui urang dieu. Kembali ke lab. Tuh, apa leuna sok kalajo TV mah.